saatnya kami menjalin interaksi dengan makhluk di tempat ini. Assalamualaikum. Boleh tahu siapa Anda? Assalamualaikum. Assalamualaikum, bisa tenang sedikit? Boleh tahu siapa nama Anda? Sirimbai. Anjen di mana? Waktu dia. Anjen biasa memberikan terang informasi tentang sejarah tempat di. Iya teh. Baheula. Tempat jelma zaman baheula. Jelma-jelma teh nama di dieu. Ngarumpul. Saha anu mimiti mencak ieu tempat? Anjeun teh. Saha nina? Bangsa manusia. Apal teu saha namina? Pangakeun ka manusia. Di dieu teh pan aya batu lulumpang leres. Aya sabar hiji di dieu batu lulumpang. Kalakesna. Fungsinya naon batu lulumpang teh? Maksudnya naon? Tiasa dijelaskan? Albat. Tak cukup memberi informasi, mediator disadarkan. Mediumisasi, kami lanjutkan kembali. Makhluk ini langsung menyerang Uci. Perangai makhluk ini tampak penuh amarah, liar, dan sulit dikendalikan. Assalamualaikum. Mengacak tempat aing sia. Apunten ta yang maksudna naon? Sim kuring ka dieu mun bade ngagali info sejarah tentang ieu tempat. Pami biasa uninga saha nami anjeun? Bantong aing atang. Anjeun di mana? Aing. Pokoknya. Batempatan. Ieu batempatan teh aku macet balad anjen tadi di DT kayak petempatan anu sok dipake ku bangsa kami palaku ke non wae wae di jolong bisa rejatkan di etok sangkan marani pegawaian nama seru ajeng pegawaian aing. Saat kami mencoba berkomunikasi, makhluk ini kembali menyerang Uci. Tiba-tiba sudah ada mediator lain yang tidak sadarkan diri. Ya, ternyata setelah mediumisasi kedua tadi ada mediator lagi yang tidak sadarkan diri dan saya belum tahu makhluk apa yang merasa. Mari kita gali informasi dari mediator ini. Paksa mediator ini disadarkan. Ngorek ngaruksel papat aing kapangi hayang naon sia hayang apal ngumpul ya pak tempat apal naon kami hanya jang naon masih uci muka rek dipigawek sia
Kami hanya ingin menggali informasi tentang sejarah dari situs Pasir Lulumpang di sini untuk manfaat pembelajaran kami di dunia kami. Jujun! Siapa? Menakun siak. Jujun! Ini maka Allah, ini maka Allah. Mana yang apal siak? Berarti siak datang ke diorek ngaruksa. Sebalik tempat aing. Karena makhluk ini sulit dikendalikan, paksa mediator disadarkan. Mediator lainnya sudah tidak sadarkan diri. Perangannya bahkan ulang. Anjen saha? Aing sancak. Ya khususnya hayang apal, hayang naon kaitanana ieu patempatan. Anu sahingga ieu patempatan teh disakralkeun ku bangsa kami. Apal teh anjeun? Seluk-belukna ieu patempatan atawa anu kaitanana ieu Batu Lulumpang. Naon wae anu tiasa anjeun? Apal anjeun nu bisa dibejakeun ka bangsa kami saat ayeuna. Dipake alat naon ieu tempat teh? Ku bangsa kami baheula. Ritual penisan. Oh, mencarilah ka dieu. Canila teh sabaraha lami? Tiraha. 100 tahun ka tepampang lama. Tapi di dieu geus loba rame. Salila ngurilingan ieu tempat naon wae nu anjeun apa? Ari jelema seram. Cida. Apal teh saha eta? Loba jelema. Nah, alalan yang manehanna mah. Bayang maulan. Upami Batu Lulumpangna teh tos. Di jaman ieu aya di dieu. Kada lamun. Pan tadi anjeun nyarios ngurilingan ieu tempat. Pasti anjeun langkung terang. Di tempat ieu aya sabar. Tiba-tiba Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pami tiasa uninga anjeun sareng saha? Kaula anu disebut ku Batur. Eyang Maulani. Aya geusna. Sim kuring hoyong terang informasi tentang ieu tempat Batu Lulumpang ieu. Teras aya fungsina naon? Kaula nemiti mangihan ieu umpat. Timimiti nemukan ieu tempat tos aya batuna. Sabar. Kira-kira beberapa abad yang lalu? 500 tahun katukang. Lalu apa yang Anda kerjakan di sini? Memeres. Apa benar? Di wilayah. Minta jelema-jelema anu aya di wilayah ieu supaya ngabereskeun. Tadina batal jadi batil. Insyaallah. Alhamdulillah. Laksana nepekeun ka ayeuna. Upami kitu, eyang apal aya sabaraha Batu Lumpang? Saresna di dieu. Moal aya 3. Tiasa ditunjukkeun, eyang nu mana wae batuna. Hayu. Saya tunjukkan, eyang. Anu dihadap di dia. Apa hiji eta? Nu ageung. Teras, alih mana deui? Eta nu kadua. Nu kadua anu pali dia. Hiji deui? Katolongna terakhir anu. Eta ciri. Ciri hidup kabeh. Supaya bisa nalahan. Mun bade ngaros kapungkur teh bakal eta teh. Di anggukan naon ya? Ciri supaya jelema hirupna teuas ibarat batu. Kaimananana teuas tetap kana maha kawasa. Ulah nyalimpang kana sajajana-sajajana.
Ya, hatur nuhun, Eyang. Kanggo informasinya. Mudah-mudahan tiasa bermanfaat kanggo sadayana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dirasa cukup, mediator disadarkan. Saat kami selesai dengan mediator terakhir, salah satu mediator kembali tidak sadarkan diri. Assalamualaikum. Jaluk, sini. Anda ini siapa ya? Jaluk, ke mana? Batu. Ayah naon apa batu? Oh, nya. Mas. Naon maksudnya? Maksudnya? Minum. Dipakai naon ieu batu teh? Pakai naon? Bertapa. Menyembah. Saha anu ngawitan nyembah ieu batu? 1, 2, 3, 4, 5. Masyarakat nu aya di dieu. Anjeun teh iraha aya di dieu? Sabara taun? Sila anjeun di dieu. Sabara abad? Dimimiti di dieu. Naon wae nu dilakukeun ku bangsa kami di petempatanna? Aya manfaatna teu bersujud nyembah di dieu? Manfaatna naon? Manfaatna naon nyembah ieu batu leluhur? Diparake naon ieu batu teh? Di sampingna nyembahna ku cara kumaha? Naon teh? Maksudna kumaha? Dahareun. Pakai mekrek dahareun gitu. Hatur nuhun informasina. Assalamualaikum. Tetap di dua dunia.